Alhamdulillah nahmaduhur rahman syahadata an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'bud rabbaka hatta ya'tikal yaqin. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, salah satu daripada iradah Allah bahwa Allah mempertemukan manusia dalam satu hari itu bisa berbeda-beda. Bapak ibu hari kemarin itu bertemu dengan orang, mungkin dengan orang yang berbeda, dan hari ini kita bertemu dengan orang yang berbeda pula, dan ada kemungkinan dalam satu hari kita akan bertemu beberapa kali dengan orang-orang yang berbeda. Kita hari ini ketemu Bu ya, nanti pulang dari sini mungkin bertemu dengan orang yang berbeda. Inilah yang disebut dengan iradatullah. Iradatullah. Saya juga tidak ada planning sebelumnya akan bertemu hari ini dengan jamaah di Istiqomah karena jadwal salat pada bulan September. Qadarullah. Ternyata ada takdir dan iradah Allah yang mempertemukan harus bertemu pada hari ini. Inilah yang dibuat tubuh ini yang tidak ada di dalam skenario manusia, tidak ada. Nah, konsep iradatullah ini akan tergambar dari manusia ketika menghadapi sesuatu. Apakah dia ada harapan? Tidak. Ada harapan tidak, Pak? Seperti orang tidur kan? Ini kan orang kalau tidur misteri, apakah dia itu akan bangun kembali atau tidak. Tapi minimal memeh sare harapan hayang hudang kudu aya sakit duel. Ya. Sebelum kita bangun atau tidur, harapan untuk bangun sudah ada. Walaupun kita tidak tahu misteri, kenapa? Karena kita bangun tidur besok akan bangun atau tidak, itu rahasia Allah. Tapi minimal ketika kita tidur, kemudian akan tidur, lalu kita mengatakan begini, ya Allah, abdi teh enjing teh bade ngaos, mudah-mudahan we sehat. Kan eta teh teu apal Bu. Buktosna kamari niat ayeuna kan aya ka dieu nya. Karena apa? Karena situasi dan kondisi manusia kalau tidak diukur dengan harapan-harapan ini kemudian 80% akan tidak dibuka oleh Allah. Peluang-peluang untuk apapun. Ya, saya ngomong di mana-mana. Kalau orang sakit lalu berobat dengan harga yang mahal, tapi orang ini tidak ada harapan untuk sehat, maka si obat itu tidak berpengaruh. Obat itu tidak berpengaruh. Kenapa? Karena 80% kekuatan obat ada di harapan pada Allah. Ya, malahan aya nu diubar Pak, lanong nama Bu murah di pati warung 1000 tapi jag-jag. Nah, ari nu ratusan ribu teu jag-jag. Karena apa? Karena orang ini mungkin harapan untuk sehatnya tidak ada. Harapan untuk sehatnya tidak ada. Nah, maka bapak-bapak, ibu-ibu, hari ini kita juga berharap pada Allah ya. Mudah-mudahan hari ini kita sehat walafiat. Hari ini kita bisa umur panjang sampai nanti ditentukan oleh Allah. Dari ngadoa umur panjang mah meunang. Nya. Menang tenan naon, ulah cenah ngadoa umur panjang kos nu apal we, ngadoa we heula kumaha engke we nya, keur mah ngadoa henteu ponok dinya kan lebar mun kitu mah.
Jadi harapan-harapan ini harus selalu ada. Para ulama dulu di pesantren kalau orang mau belajar, kemudian ustadz ini biasanya ngomong begini, jangan pokoknya matong mikiran pelajaran ayeuna naon, nu penting mah kieu we, mun diajar lain hayang pinter, tapi diajar mah ngurangan kabodohan. Awas Pak, belajar bukan ingin pintar, tapi mengurangi kebodohan. Kalau orang belajar ingin pintar, sudah pintar itu berhenti. Tapi kalau orang belajar mengurangi kebodohan, selalu ada kekurangan dalam hidup, maka bakal terus diajar. Ya, kenapa? Karena mengurangi kebodohan ini adalah teknik ataupun cara yang dilakukan oleh Allah kepada Nabi Adam. Bapak coba dah teu bosan ngaji banyak, ibu teu bosannya ngaos. Malah na ibu-ibu ngapoe ngaji eueuh ka bosen. Sakapeung masalakina gitar papangi habeuna jeung ustad papangihna teh nya. Ada isuk-isuk geus ngaji, subeurang ngaji, sore ngaji, peuting ngaji. Nepikeun ka salakina teh ari mama ka mana wae nya ngaji atuh. Ari jeung papangih teh sakedeun. Ari jeung ustadna habeuna 4 kali ustad, 4 ustad 2 panggihnya. Tapi ibu bosan tidak? Bapak bosan tidak? Karena bapak ibu belajar bukan niat untuk pintar, tapi belajar untuk mengurangi kebodohan. Sakapeung ustad nu nerangkeun ilmu teh eta tak keneh Pak. Dalilna eta, ieuna eta, cik urang teh eta nu kamari ustad nerangkeun hadis nu eta. Ustad kamari ayat nu eta, keun bae da moal nganang. Kenapa? Mungkin dari ustad yang pertama dengan dalil yang sama itu akan berbeda kekurangan kebodohannya. Mungkin dari ustadz yang berbeda dengan dalil yang sama, ibu bapak akan mengurangi tingkat kebodohan dalam terminologi yang lain. Jadi ulah bosen nya da urang mah keur ngurangan kabodohan, lain keur nambahan pinter kade. Pak, bapak catat, ibu catat ya, kalau kita belajar untuk menambah ataupun untuk membuat pintar salah. Tapi belajar untuk mengurangi kebodohan dari kehidupan kita. Coba ibu saya tanya, bosan teh ka salaki? Lan? Tuh henteu Pak, bosan teh ka bojo? Da eta kenehnya. Bojo nu kamari eta, ayeuna eta, isuk eta kenehnya. Tapi ibu kenapa tidak bosan? Bapak kenapa tidak bosan? Saya nanya ini bukan untuk menguji kecintaan bapak dan ibu, bukan. Tapi ketika pertanyaan itu dilontarkan, Ustad abdi mah teu bosan. Kacaroge nyage eta keneh. Ustad abdi mah teu bosan kapun bojo nyage eta keneh. Nah, seperti bapak ibu salat duhur 4 rakaat unggal poe eta we digeder. Kamari lo dohor 4, ayeuna lohor 4, isuk lohor 4 keneh. Tapi kenapa kita terus melakukan? Karena kita bukan bosan dan tidak bosan, tetapi kita butuh dengan sholat itu. Jadi poin yang kedua, sesuatu supaya tidak bosan, ma yahtaju ilaih, kita harus butuh. Ilmu mangarah teu bosan, butuh sakitu we nya. Da abdi mah butuh Ustad, matak teu bosan, ta eta kuncina. Tapi begitu sudah tidak butuh, itu akan bosan dengan sendirinya. Mata bapak ibu bakal melihat orang-orang walaupun dekat lokasinya ke tempat majelis taklim itu belum tentu dia datang. Kenapa? Karena dia tidak butuh. Tapi walaupun dia jauh Pak, diudang ka dieu ge. Walaupun aya nu ti Pameungpeuk, aya nu ti Banyarannya, aya nu ti mana wae, diudang ka dieu naon sababna? Butuh. Maka poin yang kedua, satu-satu ya, catat. Orang belajar bukan ingin pintar, tapi orang belajar ingin mengurangi kebodohan. Yang kedua, belajar tidak akan bosan karena kita butuh. Kalau sudah tidak butuh, maka kita akan bosan. Jadi kudu butuh heula, ngarah teu bosen. Nu papanggih jeung Ustad Ucu ge aya nu geus mineng, tapi teu bosen. Naon? Da butuh. Nya. Da isim kuring ge sakapeung ningali pajamaah eta-eta wae. Malah lir karena otak kudu materi anyar wae da aya wae si ibu eta geura nya. Tadina terek materi teh nu kamari we di ditu aya eta geus nagog eta mata jeung teh kudu nu anyar deui teh. Jadi tungtungna mah kasim kuring teh namahan beban eta teh
engke deui lamun beda tempat atuh cingtong mari luain nya. ada kausan karasa. Asing teh di masjid dia marek anu kamari we dan moal aya jamaahna geus nagog terus. Ustaz abdi aya deui asing jadi we kudu anyar deui cing teh ieu. Tapi apa ada tuntutan bagi saya apa? Baca yang baru, begitu aja. Jadi baca yang baru. Kenapa? Karena ada tuntutan yang baru begitu kan. Kemudian yang ketiga, sok Bu, ieu mah ieu prolog heula nya. Ngarasu banget da insyaallah besok ya, besok tanggal 23 PPKM diumumkan kembali ya. Iya, nya urang ngadaguan pengumuman deui we isuk ge teu naon lah. Santai we naon di acara riweuh. Asina ieu PPKM kumaha daguan deui isuk besok kita akan menunggu ke pengumuman yang baru ya. Ya. Bagaimana selanjutnya? Ya, kita tunggu pengumumannya. Tahu saya ayeuna mah. Mata tong didagoan da isu ke diumumkeun. Ya, daripada liur diperpanjang moal cong urang tong di pikiran. Dagoan di pengumuman isu. Nah, jadi itu. Kemudian yang ketiga, Bu. Ya, yang ketiga. Ketika kita ingin mengurangi kebodohan dan kita membutuhkan ilmu sehingga terus belajar, yang ketiga, belajar berfungsi untuk mempermudah urusan. As-suhulah bil mas'alah. Urusan kita kalau belajar itu dipermudah oleh Allah. Ya. Dajalmi mah Pak, Bu, lamun teu aya elmuna moal bisa mereskeun masalah nu eta. Tapi begitu ada ilmunya, itu bisa membereskan masalah yang itu. Makanya Ibnul Qayyim beliau menyampaikan ketika orang sudah berhenti belajar, maka akan diberikan masalah sesuai kapasitas ilmu yang dia pelajari. Wayahna we budak SD jeung budak jeung S1 bakal beda masalahna. Sabab naon? Da sakitu kemampuan diajarna. Jangan dianggap enteng. Orang yang dua-duanya pinter, orang yang dua-duanya belajar terus, itu akan berbeda ujian hidupnya dengan orang yang dia suami istri tidak pernah belajar. Kalau suami istri bodoh, maksudnya baralet, da moal berat teuing atuh tantangan hirupna ge, da baralet duanana. Nya, akan ubelet mah ku Allah ge moal dibere berat masalahna anu ara renteng we gitu kan ya. Tapi kalau dia terus belajar, itu persoalan hidup ujian akan lebih berat. Tinggal Bu, S1 skripsi, S2 tesis, S3 disertasi. Kan udah beda. Ya. Nah, kenapa? Karena tingkatan keilmuan berbeda. Otomatis masalah hidup akan semakin hebat dan ini akan dipermudah oleh Allah ketika kita belajar. Ya. Teu diajar heula jual disertasi we teu bubuh-bubuh. Ya, karena tidak mungkin dia merasakan itu kalau tidak belajar dulu. Kan saya belajar aja, Bu. Kusim kuning diperhatoskeun. Lamun rumah tangga anu teu diajar, sakitu we masalahna teh. Tara rumit. Cek urang teh meni babari. Da babari da urang mah diajar, masalahna bakal beda jeung itu. Itu mah Pak diberes sakitu ge buat teuing capek payunanana. Kenapa? Karena Allah itu sesuai dengan kapasitas proses pembelajaran. Ya, proses pembelajaran. Bakal seperti itu diberikan. Eta nu dongeng eta teh gini. Salakina S3, bojona S3, rek sare pasea parebut doa, da palalinter. Cek salakina tidak doa nu sahih rek sare mah bismika Allahumma ahya wa amut. Ari cek pamajikanna teh lain nu sahih mah Allahumma aslamtu nafsi ilaika. Duanana eta parebut doa rek sare. Da duanana palalinter atuh dialajar. Dugikeun ka 1:30 can bisa sare parebut doa. Anu bodoh jam 7 geus sare da teu apa doana. Deure pesare nina alhamdulillah deure pesare talibra jam 7:30 geus salat isya teh nya musim biasa ngeunah itu jam 7:30 geus talibra geus teu apa doana atuh nu ieu mah ku sabab apa ditaliti doana parebut doana nu soeh jeung nu dhaif Bu debikeun ka pasea sampai 1:30. Jadi dipikir-pikir mah hirup ngarah enteng kudu
Gitu. Jadi ngeunah jadi nu belat teh cenah nya. Nah sararenteng hirup. Nah, ini eta anekdotna gitu kan. Tapi ibu harus bertambah belajar supaya apa? Ketika Allah uji dengan ujian yang berat, kita udah siap karena kita ada ilmunya. Ya, kita ada ilmunya. Mata tinggal we. Lamun aya keluarga diujina berat eta teh amal solehna loba. Lamun aya keluarga diujina raringan, amal solehna saeutik. Biasa di mana Ustaz ngukurna? Kan Nabi, seuk Nabi, orang yang dia imannya semakin hebat, maka ujian hidupnya semakin hebat. Orang yang imannya itu rendah, maka ujian hidupnya akan rendah. Ya, jadi ngukur jelema mah ku iman. Entong ngukur jelema ku ieu ku naon ku katingali secara real enggak perlu. Iman ukur itu. Duh sini hawatosnya Ustaz. Ini sakitu bertubi-tubi cenah ujianna nambah ge kamari kitu ayeuna tos kieu deui kade. Ustaz ini mun lolos itu berarti dia mulia. Ya. Ya saya ketemu dengan orang. Cikene ngantunkeun bojona, kantunkeun deui ku putrana, kantunkeun deui ku mantuna, samingon tilu ngantunkeun. Gitu saya. Cenah ditenteuingeun Allah. Sanes. Allah teh leuwih nyaah ka eta jalmi nepikeun ka diuji wae kitu. Urang macan tangtu siapnya. Belum tentu siap. Saya pernah ketemu Pak dengan orang yang dia punya anak 3 lumpuh semuanya. Sudah lumpuh diceraikan suaminya. Kenapa? Suaminya tidak kuat karena melihat anaknya semuanya lumpuh, ngagaloler di dinya. Ngomong, Ustad, Allah sinami tenteuingeun ka abdi. Keur mah abdi teh ngurus budak 3 lalumpuh. Der caroge cenah ngaitanon ninggalkeun nyereikeun. Saur sim kuring, Allah leuwih nyaah ka ibu. Sabab lamun diurus ku sim kuring ieu budak moal kaurus sakitu we. Nya. Da moal kaurus ku urang. Ku ibu mah apa tina jero patuangan keneh. Kenapa? Karena Allah sudah tahu bahwa ibu mampu. Oh nya da abdi dugikeun kaina tara ngarasula cenah Ustaz. Tah eta. Lamun dibikeun ka jalmi nu sakolana luhur ge can tantu bisa ngurus. Itu Pak, ukuran manusia diukurnya seperti itu. Ya. Supaya apa? Supaya mudah. Seperti kita sekarang. Saya sudah bosan menerangkan corona. Jujur Pak, ieu teh geus goream ngarangkeun corona teh naon sababna? Teureun-eureunna tuh. Ya. Sampai Ustaz biasa tuh nerangkeun bagaimana belajar di masa pandemi. Geus bosan sih. Corona geus dibahas ku sasaha geus pejet ini teh. Ya. Kuyu ayeuna mah. Dia unggah jalmi nerangkeun Covid sok banyak corona apa teu pejet-pejet acana tuh ya biasa aja. Jadi apa? Karena udah capek gitu kan. Udah capek. Yang penting Bapak-bapak, Ibu-ibu, kita berharap bahwa sebuah proses kejadian ini akan diberikan oleh Allah sesuai kadarnya. Insya Allah lah, mudah-mudahan cing syariat lah. Nya. Beda. Da ieu getos, pabulit make maskerna ge gitu. Nya, gitu. Tinggal ibu-ibu aya nu dina gado, aya nu dina beuheug. Aya nu nolol irung, geura eta kan teu pararuguh gitu. Artinya tos teu kapikir kumaha ieu teh nya make padahal standar WHO-nya harus dua lapis sekarang. Pan ieu pan aya nu dina beuheug, dina gado. Kamari meninggal Pak anu dina tuur. Dina tuur di dieu ditanya saya. Eta kieu bapana dia masker dina tuur. Pan di dinya ge Ustaz memakai masker di mana we kumaha abdi kitu geura. Nya heureuyna gitu, tapi kena yang ngarah antibody naik. Ngarah antibody naik gitu ya. Tuh ya Bu. Ini kita belajar dikit ya. Ini kalau di sini ada ahli kesehatan mangga sharing. Ini saya baca di sebuah buku namanya Holistic Medicine Integrative. Ya. Jadi yang membuat antibodi lemah itu cemas. Orang kalau cemas itu albuminnya turun. Albumin itu nutrisi di darah. Proteinnya turun itu. Kalau dia terus proteinnya turun, maka dia butuh plasma darah. Kalau ternyata tidak bisa diantisipasi, orang ini bisa meninggal. Begitu.
Makanya Nabi mengajarkan orang sakit tidak boleh ditinggalkan, dan orang yang sakaratul maut tidak boleh dilepaskan kalimatnya. Kan begitu. Lamun aya nu teu damang ceuk Nabi tong dikantunkeun. Nu teu damang mah kudu didagoan. Seperti orang yang mau mati, kata Nabi, lakinu, tidak boleh ditinggalkan. Karena orang yang sakaratul maut ada dua kemungkinan, apakah kalimat akhirnya itu baik atau jelek. Dan orang yang sedang sakit, kata Nabi, tungguin. Kenapa? Pabasyarohu bin nafas. Karena orang sakit kalau dia ditinggalkan, tidak ada yang menjenguk, maka daya tahan tubuhnya akan turun. Begitu dia sakit, kantunkeun ku sararea, drop. Nya, kalau dia tidak punya mental yang bagus. Kan kieu, Pak Ustad, jemput abdi. Nu kitu, Pak. Atos ibu, cali we di dinya datos teu tiasa dijemput. Ah, abdi hoyong uih. Nah, begitu kan? Begitu. Kenapa? Itu dipengaruhi oleh sistem itu. Ya. Dan ternyata albumin itu turun, dan protein di darah itu turun karena pengaruh dari dia kesepian. Jadi sok aya keung gitunya. Tah jadi teman aya ibu-ibu magrib keung engal sarengan eta teh. Bising ke langsung drop. Nanti kalau ternyata protein di darah semakin turun, maka dia akan saturasi oksigennya turun. Jadi we eungap. Tuh kegituan. Ini secara mekanisme hukum holistik, gak tahu kalau dalam medis saya tidak tahu. Jadi we eungap ka dieu, saturasi oksigen turun. Jadi begitu. Nanti dia perlu siapa? Tidak boleh sepi. Pikiran dia harus isi, hati dia harus isi. Disarengan dikitu. Ma ieu aya aa, ma ieu aya teteh, teteh jol bengras. Ya, bengras. Dan itu sudah diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu, orang sakit tidak boleh ditinggalkan. Dua, orang yang sakaratul maut tidak boleh dilepaskan tangannya. Makanya Abu Thalib, Pak, mau meninggal dunia didaguan ku Nabi. Naon sababna? Peluang untuk bertobat masih ada, begitu aja. Dan peluang orang untuk berpindah keyakinan juga ada. Ketika sakaratul maut. Tak ibu lamun aya nu nuju sakaratul maut tagogan. Lamun teu kenging pesen pangnalkinankeun gitu. Kalau tidak gimana? Ini yang akan saya bahas. Akhir hidup manusia menentukan. Akhir hidup manusia menentukan. Kenapa? Karena ternyata dalam sebuah hadis, inna rajula la ya'malu bi amali ahlil jannah. Sesungguhnya ada seseorang yang dia rutinitas melakukan amal-amal kebaikan, amal-amal surga, ternyata hatta ma yakunu bainahu wa bainahu diraun payasbiquhu alaihil kitab payamalu amala ahlin nar payadkhulun nar. Ternyata orang ini dalam hadis Bukhari nomor 3317 dan hadis Muslim nomor 6671, kata Rasulullah, ada orang yang dia beramal-amal soleh, ternyata catatan akhirnya adalah amal neraka, maka di akhir hidupnya dia beramal neraka, payadkhulun naro, akhirna cek urang pi surgaeun, cek Allah pin jadi ka neraka. Ini ada pikabitaeun atuh Pak, pi surgaeun amalna teh. Nah ternyata kata Allah moal nu eta akhirna pi nerakaeun. Kenapa? Innamal amalu bil khawatim. Karena amal manusia itu sesungguhnya dilihat endingnya seperti apa. Endingnya seperti apa? Ya. Makanya kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, la ta'jabu, jangan kau merasa apa ya? Wah hebat si ibu itu mah, hebat si bapak eta mah, si gana pi surga. La ta'jabu, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Hatta tanduru bil khawatim, sampai engkau melihat akhir hidup orang ini apa. Sabab naon? Di dieu soleh kaahirnakeun pinarakaeun. Aya eta teh Pak.
Ya, ieu nu sim kuring hariwang mah. Matak Nabi hebat mengatakan, kalau ada yang sakaratul maut dagoan sakitu we. Bila perlu bawa ke rumah takinan sakitu we di imah. Riung ku wargi-wargi, riung ku bojo, riung ku ieu, sok ku budak, senanaon la ilaha illallah. Bisi naon? Bisi di ditu mah teu apa, akhirna kumaha kitu. Kartos punya. Kene daina tos mulai ieu lah. Ini yang harus dipahami. Saya baru baca hadis itu dalam Kitabun Nabawi halaman 175. Rasul mengatakan orang sakit harus ditemani dan orang yang sakaratul maut tidak boleh dilepaskan tangannya. Oh, ini hebat sekali. Nuju nya puntennya punya. Rasulullah nuju ngantunkeun di mana? Dina pangkonan Siti Aisyah tah. Bagja atuh. Ya. Kenapa? Karena ada 3 doa Siti Aisyah yang diijabah oleh Allah disampaikan setelah Rasul tidak ada. Pertama, ya Rabbuna wahai Tuhanku, aku ingin Rasul meninggal berada di kamarku. Dan Rasul meninggal di kamar Siti Aisyah. Tepatnya Raudhah kalau sekarang. Itu kamar Siti Aisyah. Kan Rasul istrinya 9. Tapi Aisyah cerdas, dia meminta Nabi meninggal di kamarnya. Ya. Cing cerdas ngadoa teh nya. Kau Siti Aisyah. Yang kedua, Siti Aisyah berdoa apa? Aku ingin Rasul itu meninggal di pangkuanku dan Rasul meninggal persis di paha Siti Aisyah. Ya, namun pupusna di kamar Siti Aisyah berarti cakat Siti Aisyah. Dan aku meminta kepadamu ya Rabb, air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Itu doa Siti Aisyah. 3 diijabah oleh Allah. Begitu Rasul meninggal dunia, keluar air liurnya dari sini dan itu disedot oleh Siti Aisyah. Luar biasa. Kenapa? Karena Aisyah tahu orang tingkat Nabi pun mau meninggal dunia kudu ada siapa yang berada di pinggirnya. Harus orang soleh. Urang teu yakin nih Pak. Bunya. Saha nu bakal aya gigireun urang. Tapi mudah-mudahan yang sudah keluarga kita yang sudah meninggal, mudah-mudahan mereka husnul khatimah. Begitu aja. Ini husnudonnya saya, kene mudah-mudahan husnul khatimah. Ieu urang ieu nu encan ieu. Tapi arereknya ieu. Namanya mau naon da resiko mun hirup siap maot, ari hirup daek ari maot mung gerapa. Ieu teh kumaha jalmi teh sok teu pararuguh. Ibu siap hidup, siap maot. Kayak heula ustad. Nya eta mah sapertos ari ditah kurban hese ari narima daging kurban siap kurban. Tuh, aya siap narima daging kurban? Siap. Kurban kumaha? Mangawe nu sanes heula, geura tinggal. Dan enggak bisa begitu, Pak. Akhirnya doa Siti Aisyah diijabah. Kenapa? Ini yang hebat sekali menurut saya. Kenapa Bu saya hebat? Saya juga tidak tahu Pak, siapa yang akan mendampingi ketika Allah akan menjemput kita. Kita sudah tidak tahu. Berarti Ustaz harus apa yang kita lakukan? Ada 5 poin agar Bapak Ibu selalu berada dalam bimbingan orang-orang dan bimbingan Allah. Jadi nanti kita happy ending. Ya. Jadi kita happy ending. Ya, kan iya misteri banyak. Kurang teh apa? Kayak di mana kerekumaha kan teh apa? Tapi Bapak Ibu ingin kan? Yang disampaikan oleh Allah bagaimana? Wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'bud rabbaka hatta yatiyal yakin. Jangan berhenti beribadah sampai nanti ajal bertemu dengan. Kita juga ingin begitu. Ya, sampai melepaskan ini. Makanya hebat ya. Albumin itu mempengaruhi nutrisi darah kita. Makanya saya ada tanya kemarin lagi ngaji, Ustadz, albumin di naon? Albumin mah dina laut. Ikan itu kan bagus. Lele bagus itu. Meningkatkan albumin. Begitu. Mun aya amal soleh teh niresep lain ngewa ta eta.
Sampai Siti Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, inna lanakrahul maut." Kalau begitu siapa yang tidak takut mati? Katanya, semua orang takut mati, termasuk Siti Aisyah juga mengadu kepada Rasulullah. Apakah itu yang dimaksud? Kata Rasul, bukan itu. Semua orang wajar takut mati karena manusiawi. Tetapi yang dimaksud oleh hadis itu adalah apa? Tetapi orang itu berada di dalam ridho Allah. Jadi lamun aya amal dina dipikarido ku Allah teh niresep teh. Nya, upami ngadangu pengajian teh jorojoy hoyong wae. Pak, lamun aya nu miwarang kahadean teh jo alian wae teh eta teh. Man ahabba liqa'a ahabballahu liqa'a. Ya. Jadi kita harus betul ada semangat untuk menyenangi amal-amal itu. Ya. Ninggal kenceleng teh bunga teh. Ieu mah aya kenceleng teh deg-degan. Rahasia kenceleng ngaliwat. Ya. Urang teh heuda geus kenceleng teh ngaliwat di hareupeun urang. Dikersakeun si kenceleng teh ngahuleng hareupeun urang. Da kenceleng apaleun ieu mah mere tapi era ngaliwat. Akhirnya seperti itu. Kita harus senang, Pak. Saya baca di tafsir Imam Al-Qurtubi, orang yang senang bertemu dengan arwah itu adalah orang yang dia tidak pernah benci terhadap kebaikan. Jadi lamun aya jami anu ngajalankeun syariat Allah teh resep teu ngewa. Nya, ngewa teu ngewa resep gitu. Saya suka lihat itu, bukan suka lihat. Sok saliwat, sok katingali. Eta lamun lalajo sinetron anu poligami da rajet we. Da asa nu eueuh nu benerna bu. Motot begitu dilalajoan ku ibu-ibu teh beuki kuat we. Tuh tinggal Pak. Dina sinetron ge eueuh nu balener. Heuh atuh dah anu di sinetronkeunana atuh budak. Lain anu contoh nu aralus. Atuh sok atuh kumaha nabinya. Jadi orang itu sedikit demi sedikit membenci padahal tidak terjadi kepada diri kita. Lamun kajadian ka batur urang lah tong milu ngewa bisi engke berat papangih jeung Allah. Biarkan aja orang lain yang melakukan, kenapa kita jadi teu ngeunahan teh? Nya. Nah haruleng kieu teh. Ieu mah simring nyontohan eta hiji we. Da loba ieu teh, Pak. Banyak contohnya. Aslinya hampir semua syariat yang dijalankan oleh orang padahal ini ada syariatna nah bet milu ngewa naon we gitu itu siga nu milu ngewa bu. Saya bukan mencontoh itu, banyak sekali itu. Jami resep sodakoh cik urang teh sumuni sodakoh wae kosnu nae kosnya teu padakeun bae atuh itu nu ngajalankeun urang tong milu ngewa. Awas catat ku sadayana. Kalau ada orang yang menjalankan syariat Allah, kita tidak perlu membenci kepada itu. Karena Anda ada kemungkinan tidak mau bertemu dengan Allah. Tidak senang bertemu dengan Allah. Toh mereka yang menjalani, da ka urang ge loba nu ngomongkeun ieu ngariung di dieu. Cing atunya keur PPKM mah. Tong wakaruang riung. Nya, cari cing we di imah ngarasa rehat, cicing di imah geri. Nah, ari nu kadarieu ngadon jarak-jak. Bade teh jag-jag kumaha teu urang di dieu bunga, tenang jeung jami cili doakeun beres di dieu sarapan. Nya, bade naon deui terus jalan-jalan meuni bararunga sapoe teh. Ya, saya kira itu aja. Jadi sekali lagi, Pak, man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ah. Ibu, bapak, siapapun yang sedang menjalankan syariat tidak perlu kita membenci syariat itu. Biarkan, karena orang itu yang sedang menjalankan. Ya. Da jalmi mah pi omongan. Lamun urang hirup wayahna pi omongan. Lamun jalmi geus pi omongan beres hirupna. Oh, kata Rasul, dia mengatakan orang sukses itu adalah orang yang banyak diomongkan. Itu aja. Jadi lamun pi omongan sukses. So, Pak, siapa orang yang tidak ngomongin Nabi? Semua orang ngomongin Rasul, artinya sukses. Nabi mah da diomongkeun we ku sasaha. Ieu mah urang eueuh ngomongkeun can sukses eta teh. Sok matak neangan pi omongkeun. Ngara sukses aslina Bu. Betul. Kenapa? Orang kalau maaf ya, saya bukan loba nu ngomongkeun usah diucukeun bae. Berarti naon? Berarti pi omongeun. Sukses eta teh. Nya,
loba ngobrolkeun ustad ieu diobrolkeun kan wios. Orang sukses itu apabila banyak diomongin, begitu aja. Eta marek diomongkeun goreng, rek diomongkeun alus, sarua sukses kene. Kenapa penjahat diomongin oleh semua orang? Sukses ngajahatna tah. Ya, sukses ngajahatna. Kenapa? Karena begitu. Jadi urang mun eueuh nu ngomongkeun pisan can sukses. Kudu piomongan hirup mah. Ngaranna sehat. Ngan saur Allah padorobna ala adanihim, lamun seueur anu nyarioskeun urang cocok cepil saring ku urang bisi jadi masalah. Keun we nu nyarioskeun madang kege capek sorangan keun bios. Nah udah capek itu ngomongkeun urang wae nya. Malahan apabila ada yang menjelekkan kita, berpindahlah dosa Anda kepada orang itu. Matak sok neangan anu ngomongkeun goreng urang arah barareak dosa. Ya, jangan segan bertemu dengan orang-orang soleh dan baik. Coba. Ya, kata Rasulullah, ar-rajulu ala dini khalil mal yandur ahadukum man yukhallilu. Orang itu tergantung dengan siapa dia banyak bertemu. Maka lihatlah pertemuan dia dengan siapa. Kalau dia bertemu dengan orang-orang jahat, endingnya bisa begitu, Pak. Ya. Jadi papangi jeung nu soleh teh kudu dirutinkeun. Ieu mah aya ustad do ngagebeg. Alah, sia ustad jeung mawa proposal. Ni sigana teh berat teh. Kabayang teh ustad derek mental we gitu. Nya, padahal buat ting ustad derek ngadoakeun. Saya masih ingat guru saya ya. Dia ngomong begini. Lamun aya ustad minta sumbangan, kudu atoh eta teh keur manjangkeun jariah. Kartos. Sakali deui. Kalau ada ustad mawa minta sodakoh, tong berat tarima we, minimal didoakeun. Sabab ustad teh keur manjangkeun jariah. Ustad teh sebenarnya mentahan wae sodakoh. Urang teh siga nu berat, lamun moal mere minimal ngadoakeun. Mangga ustad didoakeun ku abdi cing lancar we, mun kalersan ibu teh ayeuna mah nuju bapak teh nuju kieu. Tah, diuji kaimanan. Padahal jalma anu takwa mah pisarroi wadoroi. Keur aya jeung keur daya ge moal berat hatena. Diudag we, malahan Umar mengatakan orang hebat itu adalah dia yang mencari siapa yang akan menerima sedekahku. Eta jalma nu hebat mah. Jadi milarian Pak. Ieu abdi gaduh sedekah, ieu abdi sedekah. Ieu mah kudu disusul wae. Nepikeun ka ustadnya jadi era nyusul wae. Ya, seperti itu. Ini hebat ya kata-kata ulama ustad. Jadi lamun ustad minta sedekah, eta teh keur nyambungkeun jariah. Begitu ya. Subhanallah. Harus bertemu dengan orang-orang soleh. Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, beliau menulis catatannya begini. Kalau Anda barang siapa yang banyak duduk dengan pemimpin, maka oleh Allah akan tambahkan keras hati dan kesombongan. Ya. Jadi lamun deket jeung pamimpin, lamun teu boga iman jeung amal soleh, lila-lila jelema teh sok hatena teh teuas jeung sombong. Tinggal abdi mah da jeung eta kenal. Ya. Kenal tuh sareng eta pamimpin ieu, kenal abdi mah caket. Ngarasa bangga. Lila-lila engke jalmi takabur. Kenapa? Nanti ada penjelasannya. Sok tinggal. Nu deket jeung pamimpin mah beda, hatena beda. Ya. Nu kadua, barang siapa yang duduk dengan orang kaya, maka dia akan berpikir rakus. Ya. Da deket jeung nu beunghar wae. Jadi we kapikirna siga nu euneuh. Kenapa? Karena orang kaya yang soleh akan banyak memberikan kebaikan pada orang lain. Matak Pak lamun beunghar Bu cing soleh sakitu lebarnya keur miskin teh soleh. Ya syarat dunia akhirat. Yang ketiga,
Barang siapa yang duduk dengan anak-anak, maka Allah akan tambah hidupnya seperti main-main. Sakali-kali kudu hirup jeung budak, tapi tong mineng teuing bubudakeun bisi loba heureuy nya. Karena anak itu kan senangnya main. Kalau kita banyak duduk dengan anak-anak, ya banyak main, begitu kan. Kemudian yang keempat, barang siapa yang duduk dengan orang fakir, maka dia akan ditambah oleh Allah ridho hidupnya. Lamun jeung nu mariskin sok nambahan ridho nya. Lamun urang jeung nu miskin sok ridho. Makanya ibu bapak kalau sedekah pada fakir miskin sok aya hate teh, ya Allah alhamdulillah nya. Aya nu leuwih ripuh tibatan abdi tah eta. Ya, barang siapa yang banyak duduk dengan wanita, maka dia akan ditambah kebodohan dan syahwatnya. Begitu, lihat aja orang-orang laki-laki yang banyak bertemu dengan wanita-wanita yang bukan istrinya, kalau ditambahan syahwatnya. Ini ya bu, kalau ditambahan syahwatnya, dan Allah akan tutup kepintarannya. Sabab lamun geus jeung istri mah teu sakola jeung teu sakola sarua wae Pak. Kalau sudah bertemu dengan istri yang bukan istrinya. Dan apabila dia bertemu banyak duduk dengan para ulama ahli ilmu, maka oleh Allah akan tambah orang itu ilmu dan waroknya. Dan barang siapa yang banyak duduk dengan orang soleh, maka dia akan ditambah oleh Allah rasa cinta dan ketaatan kepada Allah. Tah eta, jadi urang loba diuk jeung saha ke bakal mengaruhan kana hirup. Ya, banyak duduk dengan siapa? Itu aja begitu. Tos banyak. Sakitu? Lah? Nomor 5, oh nya hiji deui. Hiji deui. Yang kelima, kalau ada dosa cepatlah bertobat. Tong diengke-engke. Bisi urang kabujeng mayunan ka Allah. Dosa ayeuna tobat ayeuna. Langsung tong diengke-engke. Bapak punten Bu, kalau punya dosa jangan merasa bersalah. Punten, saya agak beda. Kalau punya dosa jangan merasa bersalah. Karena kalau orang merasa bersalah dan terus terakumulatif, itu bisa gangguan jiwa. Oke, jadi sieun dosa. Kalau Anda punya dosa, cepat bertobat, begitu aja. Ngarah teu ngerasa salah, kumaha engke we ditarima jeung henteu mah ku Allah, ngan urang enggak tobat sakitu we. Gangguan-gangguan jiwa dari dosa karena dia merasa bersalah begitu. Ah cenah Pak Ustad abdi asa loba dosa, cenah hirup teh kieu wae. Abdi teh tiasa bobo, cenah asa loba dosa. Salah itu. Udah, kalau ibu bapak merasa berdosa, cepet tobat. Nanti merasa bersalah jadi salah. Nah, kalau sudah bertobat, diterima dan tidak, itu urusan Allah. Kenapa? Karena Allah akan mengampuni setiap orang yang bertobat. Tah eta we 5 tisim kuringnya indah, mudah-mudahan akhir hidup kita indah. Jaga dengan 5 poin itu. Ya Pak ya? Mudah-mudahan insyaallah lah sim kuring dan nuju sami nuju diajar. Insyaallah nanti kita lagi berusaha yang terbaik. Mudah-mudahan pertemuan ini pertemuan yang terbaik. Allah berikan kesehatan dan keapiatan kepada kita semuanya. Ibu berdoa, bapak berdoa pada Allah, mudah-mudahannya engareng saya tepatnya ngarah urang normal deui ya Allah. Sim kuring mah nu dikuatirkeun murang kali. Ieu murang kali teu sarakola wae Pak. Aduh, luar biasa. Ini terjadi learning loss. Learning loss itu adalah apa? Kecakapan anak dalam hidup berkurang, daya intelektual itu juga berkurang. Dah beda budak lulusan daring jeung lulusan papangih beda. Ya. Matak budak ayeuna lulus sekolah LC gelarna. Ya. Begitu. Kenapa? Karena ya Allah, saya khawatirkan anak sebetulnya, Bu. Anak-anak betul. Kenapa Ustaz? Oh, ini berat sekali. Murang kali ayeuna, Pak. Luar biasa ini. Kalau tidak diantisipasi, mudah-mudahan cepat normal dan kita bantu juga. Coba kita bantu juga semua yang sedang menyelesaikan masalah ini, kita bantu dengan doa dan amal soleh kita. Saya kira itu ya. Mudah-mudahan kita bertemu kembali. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Bapak Ibu, insya Allah kita bertemu bukan saja di dunia, kita bertemu di akhirat, di surganya Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.